wilujeng tepang dangu deui sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahman. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Cipanon Indung karya Ki Leutsan. Nging ari nu dipayung saha? Urang mana kawitna teh sakelas sareng teteh atawa napi henteu? Yati panasaran, hayang nyaho ka babaturan lia. Jenengan mah Kang Sukana kawitna ti Sukabumi. Anjeuna henteu sakelas sareng teteh margi tos tingkat 3 anjeuna mah. Sareng tos ngadamel di perusahaan swasta. Tah kitu Yat? Cik Lia pamundreukeus. Mun atuh teteh abdi ngiring binga sugan we aya nu mantuan kana kasesah Yati. Pamiyati nuju aya kareu rapet kumaha bumi bade nepangan mau naon-naon hayang kenal we. Teu naon-naon yeuh urang katepas yeuh. Bari sakali nyarak saya inte, pomi ayam asal kue naso. Cik Lia bari tului nantu. Leos katepas panghilana Ariyati ka dapur heula nepungan karto, menta susubuh keur nyubuhan Sukana. Keuleut sawatara waktu dia jeung Yati geus diuk nyang hareup Sukana. Sabada silih kenalkeun, ngobrol ngaler ngidul meni sagala dicaritakeun. Tetela Sukana leuwih pinter dina gaulna sabab kakara tepung sakali geus loba pisan geus loma pisan teu jiga-jiga anyar pinanggih. Tapi kaayaan anu pikabungaheun teh ngadak-ngadak robah mata kariwang sabab teu kanyahoan. Eni geus datang kakara turun tina motor Ridwan. Ridwan teu nyimpang tuluy balik ka imahna. Oh teh Eni aduran di ujung sumping teh. Cik Lia bari neuteup ka lancikna. Tapi Eni teu nemalan kalah mureleng ka Sukana tuluy asup bari jamedud. Hatena henteu sugema lantaran di imah nyampak lalaki. Atuh meni ngahuleng lia teh era ku Sukana nu harita olohok teu ngartieun. Kang Sukana hapunten nya. Rupina teh Eni cak. Seueur ka pusing di kantor, margi pada ngalanana abot. Nyepeng tugas abot di pimpinanana. Cik Lia nyoba-nyoba ngajelaskeun ka Sukana bisi manehanana ngarasa kasinggung hatena. Sawios akang ngartos sareng maklum, jawab Sukana tetap somea. Jeung deui memang kitu hatena teu mali rek ka Eni nu jamedun. Baeud teu dijieun alesan pikeun nyeri hate. Saterusna Lia jeung Yati ngobrol deui ngaladenan Sukana. Tapi tekung si Lila lantaran Sukana amitan memeh balik Lia nyampurkeun heula ka Eni. Nugeus aya di kamar maksudna marek bebeja. Yen Sukana rek balik tapi Eni teu nemalan kalah ka ngarimpkeun maneh di kamar. Lia ngarasa bingung jeung samar polah akhirna ngaleos deui bebeja ka Sukana. Yen Eni terus sare geus kitu mah Sukana balik. Para mitra kaum dang. Saterusna harita heuleut sawatara waktu. Karta apunten. Saterusna Lia jeung Yati ngarobrol. Heuleut sawatara waktu harita karta norojol katepas dik diuk dina porsi. Lia jeung Yati asa reureug nempo karto datang lantaran bisa minta saran pikeun negerkeun hatena. Pok Lia nyarita. Kung karto kumaha pamendak mama ngeunaan hal ieu? Abdi teh bingung ka tatamuan ku Kang Sukana rarencangan kuliah. Tapi teteh bet bendu. Lah neng ulah can teh nemutan nu saperos kitu mah. Margi sanes perkawis nu abot. Engke ge upamitos dugi kana waktosna, moal buru merenah dina tempatna. Pokona beres, sakumaha nu dipiarep ku sedayana. Margi neng tos dewasa. Pantes upami kagungan rencangan pameget nu langkung akrab. Tak itu neng, cek pamendak mang itu ge. Cek karto Darianater. Nyarita bari pepeta atulia jeung Yati unggut-unggutan. Ngarti kana omongan karto nu eusina satuju kalia. Mun atuh mang tapi kumaha salajengna mang? Nah kan kau selanjutnya mang kagera teruang. Itu tuangan perantos seoki. Wartosan neng Eni supardos tiasa ngeriung. Tak itu ayo yuna mantu kedasi remutan. Nangga berdata ruang. Sanggis nyarita kitu karto ngaleos ka dapur. Tengna daguan jawaban tilia jeng Yati karta diuk sorangan di dapur. Bari nungguan kulub kentang keur pasakeun sore. Karta ngalamun inget ka urut nungunganana nugeus areueuh. Buati geus maot suganda ting di mana ayana. Untung
Kene bisa kene katulungan berudak teh mun teu. Wah, bua kumaha jadina? Lantaran awewe bungku taya nu ngasuhna ye. Neng ini jiga nu beurat ka indungna, malah sifat-sifatna gejeun rek turun ka manehna. Sabab geus bukti imah ieu dikawasa ku Neng Eni. Adi-adina ku nurut sakabeh aturanana. Kumaha mun jadi pasehanya? Tapi aing percaya Neng Lia jeung Yati lain budak leutik ayeuna. Barisa mikir jeung bisa milih mana nu salah mana nu bener. Keun aing merek ngabandungan we, nah rek kumaha jadina? Sekarto dina hatena manehna kacida hariwangna bisi dunungan teuluy saluyu jeung nu dulur. Kaayaan jempling meunang sajongjongan mah ditepas jeung diimah teu aya nu kadenge nyarita. Lia jeung Yati tetep aya ditepas ari Eni ngaringkeb maneh di kamar. Sanggeus rada lila kadenge pantok kamar muka engsel na ngagret rada tari. Karto curinghak Lia jeung Neng Yati oge tariwaseun geus kasawang lanceukna bakal ngambek. Tetela teu nyalahan Pramitra. Eni langsung katepas geuk diuk nyang hareup ka Lia. Panon beureum beungeut geuneuk sarta huntu kakerot. Geus yakin ambak teu panuju kana sikap Lia tadi. Lia, saha lalaki nu tadi, heh? Geus poho kana amanah teteh. Bisa barakali mau lalaki ka dieu. Ujung-ujung kitu we omongan Eni teh kasar jeung sugal bakat ku jengkel. Kan sukana teteh rarincangan abdi. Namesa kali ka dieu nama punten we sanes abdi teu nyemut kana amanah teteh nanging Lia teu kebat nyaritana kaburu dipegat ku Eni. Eueuh. Eueuh nanging eueuh. Eueuh tapi manehna geus mumpang kana kahayang teteh teu ngahargaan kana aturan nu dijieun ku teteh. Padahal teteh aturan teh lain keur sasaha ieu tapi keur kapentingan urang sarerea. Teteh mah kitu sok teh nanya bisi maneh ditipu jeung disangsara ku lalaki. Sabab eta lalaki can diuji narek bener-bener atawa ngan saukur saheureuyeun. Sing inget atuh kumaha balukarna mun lalaki geus teu tanggung jawab. Nah teu karasa ayeuna cieu buktina akibat tina lalaki teu tanggung jawab. Lalampahan bapa anu ngaleupaskeun tanggung jawab. Ibu gering ati taun-taun dilana dugi ka maotna. Urang sangsara taya nu ngurus nepi ka ayeuna piraku teu karasa. Ceuk Eni bari molotot kuntu kekerot. Kahartos teteh nanging ulah wakan nuduh kanu teu puguh da abdi oge sanis budak leutik. Saena mah teu leres ulah gampil bendu margi sagala rupi ge kedah dibuktoskeun heula. Kedah aya katerangan jelas ti dua pihak kanana. Abdi mah teu rumaos upami teteh disebat upami teteh nyebatkeun teu ngahargaan aturan teteh disebatkeun abdi teu ngahargaan aturan teteh. Margi sanes kitu maksadna abdi mah. Ceuk Lia manehna kapaksa nembal. Sabab dinarima ujug-ujug dicarekan teu dibere kasempetan pikeun ngabela diri estu nyentung kana angin. Rek ngalawan maneh teh Lia. Rek mungkir kana kenyataan. Nama kah yang ditanya heula? Naon perluna neangan bukti heula? Pan geus jelas maneh teh mamawa lalaki ka dieu. Teu karana aya idin. Nah geus poho kana janji maneh bareto. Yen sanggup ngajalankeun parentah ti teteh. Mun aya narek ngalawan hartina teu taat kalanceuk. Teu inget kana amanat indung. Eni beuki amokkeun beungeut nageun. Kieu teteh nu bieu teh sanes papacangan abdi nanging rerencangan kuliah. Kadieuna sanes aya maksad nu lain-lain. Nanging mun sakadar bade silaturahmi, palain tepang sareng teteh atanapi sareng Yati. Teu langkung ti kitu da. Lia tetep dinarima beungeutna beureum. Mangas. Tukul loba catur sabab teteh lain budak leutik ieu. Moal beunang dibobodo ku jalma saliwa teh moal teteh ge. Eta lalaki teh aya maksud. Aya nu dianjing cai. Moal pati-pati ka dieu mun teu aya nu diheroan. Mun manis nyaho tatanya heula ka kolot atuh, ngarah teu katipu. Eni beuki tandes ngomongna. Matak perih kana hati Lia. Atuh jeup Lia jempe teu wani nyarita deui. Lain teu wani debat kanu jadi lanceuk ngan masih kene ngahargaan. Sabab karasa yen jasa Eni teh lain saeutik-saeutik. Mun lain Eni nu usaha pikeun ngamodalan manehna tangtu sakolana moal bisa dituluykeun.
Nya ieu pisan jadi halangan kalia manehanna nangelehan maneh teu inget kana amanat menjadi ini, yang inget kana amanat menjadi ini. Aina kieu lia, ti mimiti poe ieu maneh teu meunang babarengan jeung eta lalakina. Komo mun nganyang ka imah sabuah teteh eueuh? Eta mah teu meunang pisan. Mun maksa nyaho sorangan akibatna. Teteh moal asa-asa nyieun tindakan pikeun kapentingan sarerea. Sing ingetnya, kumaha janji maraneh basa ibu keur hari teteh bade ngantunkeun? Eni tegas nyeritana matak sieun jeung matak reuas. Abdi ngartos teteh tos dugi ka dieu, ulah diteraskeun. Cik Lia bari ngeluk tungkul, hatena sedih hirup teh asa dikadalian ku jadi lanceuk, teu boga kabebasan dina hal anu sarupa. Keung, teteh moal neruskeun omongan, tapi sing ingetnya, mun teu ngaguh ka teteh hartina teu ngahargaan. Kanu geus disusuti dungdung ngabelaan jadi adi. Cep para mitra Lia jeung Yati tayan wani nembal. Ngeluk tungkul kawas nusieun atuh ari adina teu aya nu nembal. Eni ge teu ngomong deui, terus asup ka kamarna sanggeus aya di kamar ngajentul sorangan. Ngumar lamunan tugas hirupna asa tambah berat jeung tambah ruwet. Para mitra sadaya, ari Lia jeung Yati harita teh araya keneh ditepas. Ngaharuleng mikiran nasib bari mikiran sakabeh omongan lanceukna. Lila-lila Yati ngareret kalia pok ngaharewos. Percantem tetap hintu ka abdi teteh takio akibatna. Misiatlah ulah dipikiran wae. Kege bakal kealaman ku Yatinya. Kumaha perasaan hati teteh mun aya kajadian kieu. Aya kapaksa urang teh kudu ngerehan sabab urang teh memang ele. Teh Eni geus usaha satekah polah pikeun ngamodalan urang. Numatak urang kudu taat ka anjeunna. Cik Lia manehna teu boleh mepelingan ka adina. Sangkan satia satuhu ka lanceuk nu panggedena. Padahal hatena sorangan sedih jeung singgah. Da piraku ari kudu tuluy-tuluyan urut kanu jadi lanceuk mah. Mangatu teteh kitu mah urang sami-sami Bandungan we nya. Nu kumaha salajengna abdi mah lapar teh yeuh urang tua heula. Cik Yati bari tuluy nangtung dituturkeun ku Lia. Samemeh nyampeurkeun ka meja makan Yati ngajak dahar ka lanceukna nu panggedena. Eni norojo ti kamar paroman geus balik deui jiga tadi. Sarta hade geus teteg deui ka keuheul jeung ka jengkel geus leungit. Sabab geus dibudalkeun tadi kanu boga salahna. Yuk urang dahar sareng lah kajadian tadi anggap teu aya nanaonna. Teteh mah nyarita kitu teh lain carewet ieu tapi nyaa kamarane. Cik Eni bari tuluy ngadeukeutan meja makan. Kalayan teu loba catur berak dalahar bala kecerakan bangun anu paronyo naker. Dina hiji poe Yati bebeja ka lanceuk aya nerek ini teu lasakeudeung. Eni teu ngawa kangidinan lantaran can kanyahoan maksud jeung tujuanan. Yati kapasan rangkeun yen manehna rek kursus bahasa Inggris sabab di sakola loba tinggaleun. Atuh geus dijelaskeun kitu mah Eni ngidinan sarta satuju kana kahayangna Yati. Braal Mia ngajug-jug ka hiji tempat teu kungsi lila geus tepi kan dituju. Kalayan teu loba miceun waktu Yati langsung asup kana rohangan diajar. Sabab geus tepi kana waktuna diajar tapi samemeh guruna datang. Yati ngarasa reuwas sabab manehna teu mawa pulpen. Astagfirullahaladzim, tak kunaon ari nulis. Poho teh meni kabina-bina teuing abong mulut rusuh. Ini teh rusuh sagala tinggaleun. Cek Yati dina hatena. Tuluy rarat-reret ka babaturan nu aya di kenca jeung katuhuun manehanana. Susuganan aya nu boga pulpen dua manehna rek nginjeung. Red ka hiji jajaka nu katempona gandang jeung kasep. Teh punten ngaganggunya. Cek Yati bari noela launa. Eta jajaka ngareret nyeh seuri leutik matak nyeredet kana hate Yati. Oh, bari aya naonnya. Biasa abdi ngabantu. Cek eta jajaka someah naker. Panon katara ngeureceum basa nitip beungeut Yati. Nu memang keur meujehna geulis pikaresepeun kawas kembang nu kakaramangka. Eun mawi kalarasan bade namut pulpen hiji. Ieu gagaduhan ka kantun. Oh, mangga ieu kalarasan aya dua. Mangga we bade nu mana? Eta jajaka nyodorkeun pulpen dua, nitah milih ka Yati. Puguh we Yati atoheun kok nyokot hiji bari pokna. Hatur nuhun, ieu we abdi mah. Mangga, sami we daduanana ge sami wae. Jep ngan semet dinya gunem catur tapi ari hate mah tuluy norowejo. Boh Yati boh si jajaka sarua jadi katuturuyan. Malah sakapung sok maring leret.
nyidikeun ku juru panon kawas nu panasaran hayang sidik kana rupana. Yati jadi tagibur hatena kakara ayeuna ngarasa kagoda ku hiji jajaka. Da tadina mah sok hare-hare wae tarapatinya tarapati malire. Komo da unggal poe sok dipepelingan ku Eni yen kudu bener-bener diajar. Ulah kagoda ku lalaki najan pebaturan biasa ge kudu bisa ngawatesanana. Ari ayeuna hate Yati teu bisa dibobodo. Manina rumah sages nilin perhatian nudaria kai jijajaka muka kera tepung poe eta. Heran, kira asupna ya jajaka. Ya kakara ayeuna kitu dah kamari macan ayah. Gerentes hate Yati. Bari tului ngereret di kujuru panon kabeneran si jajaka gekir maling reret. Trep pojok panon pa amprok lenyap hati Yati ngelenyap awak asa panas tiris. Kunaonnya aing teh? Cik hatena, kop kana buku tuli dibukaan nempuan hasil diajar kamari. Tapi nuka baca lain pelajaran kalangkang punget si jajaka jika ngajak seri dina buku. Atuh tejongjon red kasih jajaka nuhari takir ngagutrut nulis. Nuju nyerat kenaon, apaan te acan ngawitan diajar mah? Cik Yati bari nyidikeun kasih jajaka. Bet aneh hayang nyaho kana urusan batur. Da biasa masuk api lain tara malire kasasaha. Yati geus opat poe milu kursus bahasa Inggris. Kalancekna teu bebeja tadi namah dawaragad oge dibayar ku sorangan. Nyokot dina cengcelengan. Ari tadi Yati kapaksa bebeja ka Eni sabab mun teu kitu bisi matak jadi mamala. Bisi teu diidinan kaluar ti imah pasosore. Keur kitu kunyung guru les datang kalayan tiluba carita langsung ngamimitian ngajar. Murid-murid suhud naker diajar. Teu kawas di sakola sok loba gogoda jeung heureuy. Didinya mah henteu sabab pang namilu kursus ge bener-bener hayang namahan pangarti. Teu kacatur lilana diajar para mitra, kocapkeun geus bubaran we. Harita Yati can mulangkeun pulpen nu meunang injeung. Ngahajang raya kasempetan keur ngobrol nuluykeun nu tadi. Kabeneran si jajaka ge misahkeun diri tinu loba. Gancang ku Yati disampurkeun bari nyarita. Nyanakeun pulpen atur nuhunnya. Song dibikin ka eta jajaka. Oh, bilih priyogi kene memang awe canak da abdi mah aya nu hiji deui. Jawab eta jajaka bari nampanan pulpen. Tapi diasongkeun deui ka Yati nu harita keur melong kana beungeutna. Sabias da dirombok mah gaduh, mangawe nyanakeun. Eh, dupi teh saha jenengannya? Yati jiga nu kagok nyarita. Oh, abdi nepangkeun atuh Rojali. Song eta jajaka teh ngajak sasalaman bari nyebutkeun ngaranna horeng teh para mitra Rojali. Emut deui ka Rojali. Ye si Rojali. Urang teraskeun. Oh, Rojali. Mun atuh nepangkeun abdi Yati dupi Rojali ngawitan kursus iraha sanemean tepangnya. Yati sodagar naker. Mun nembe ayeuna da. Kakan Tuntiludin tenanging atuh sawios-wios da tiasa kene diudag. Dupi Yati teu salami. Rojali malik nanya. Bari teu weleh neuteup. Jajantung ratu Rojali sadar. Manehna kasebut bolon keneh kakra kelas IJ SMA. Tapi teuing kunaon. Pateuteup jeung Yati teh bet teu puguh rasa tara-tara tisasari. Abdi geuna mae ka opat dinten ayeuna margi kawitna mah moal ngiring da pun lanceuk teu ngidinan teu maparin kanggo waragadna nanging abdi mah keukeuh we hayang ngiring kursus atuh kapaksa we nyanak cengcelengan margi teu aya nu maparin waragadna. Cik Yati teuing kunaon sabab nabet ujug-ujug wano we jeung Rojali sarta teu asa-asa nyaritakeun kaayaan pribadina. Yati asa mangihkeur panyalinungan aya keur ngabudalkeun eusi hate. Kitu sae atuh upami kitu mah. Margi upami maksad nyalira mah bakal soson-soson dina diajarna. Dupi sakola di mana? Asa-asa sok ninggalnya. Rojali neuteup leuwih seukeut. Manehna asa-asa kawas nu apal kana keureutan beungeut. Numatak ti tadi kene ge mindeng ngareretan ka Yati. Sakola di SMA Jalan Belitung mah kelas 1. SMA Belitung. Atuh sami sareng abdi. Sami kelas 1 dupi Yati kelas 1 naon? Rojali meniti sirikna surak hatena ngarasa bunga sabab tepung jeung babaturan sasakola kitu deui Yati hatena regreg. Para mitra. Yeuh. Aduh, para wargi,
Urut sekolah Mang Jaya SMA Belitung. Aduh. Aduh, didinya teh kapungkur mah. SMA 2, SMA 3. Teras SMA 5 sareng SMA 6 para wargi didinya teh pamiti lepat lah sakita. Mun SMA 2, 3, mun 5 sareng 6. Pamiti lepat teh para wargi. Mah urang lajengkeun deui. Abdi mah di kelas 1 de rohangan pangkulona. Paingan atuh tebihnya. Abdi kelas 1 A di wetan nanging sawios ah. Daya wagelanana da penak di dieu janten caket. Bupi bumi di mana? Abdi mah di Jalan Panda. Cikrojali leuwih panasaran. Di Jalan Sunda caket Parapatan tos wonten yeuh Wang Sundela bilih poekeun. Cik Yati manehna ngajak bali. Kapaksa kudu paturai heula da inget kalancipna nu galak. Ari betah mana taku. Najan ngobrol nepi kawanci isa ge moal bosen. Leres, yuk ah, kersa dijajabkan. Rojali seuri. Mangga nanging. Yati ngahuleng maneh na ngerasa bingung sok sieun kanyahoan kulancikna. Geus kasawang Balukarna tangtu dicarekan beak-beakan. Nah, kas persu ngahuleng alim dijajabkan pintunya. Ulah kitu ada moa naon-naon, imah hawatos we atuh bilih kabujeng sonten. Cek Rojali bari tuluy ngodok saku, kusiwel ngabijilkeun kunci kontak da bawa motor maneh nama. Sanes Alim nanging Hariwang bilih pun lancet bendu. Jawab Yati blak-blakan teu aya nu disumput salindung. Rojali jadi heran manehna neuteup kana beungeut Yati nu panasaran. Kulantaran panasaran harita Rojali tuluy nanya deui. Mun margina becenten kitunya. Panjang lalakona mah moal cekap sajam kamu nerangkeunana. Upami palai uninga enjing urang dongengkeun nanging kedah langkung siang sumpingnanya supados jongjon ngobrolna. Cik Yati asa aya kasempetan. Manehna geus lila hayang boga sobat pikeun namplokeun sakabeh bang baluhate. Hayang aya nu milu ngarasakeun kana kasusah dirina. Mangga enjing urang teraskeun nya tantos abdi balik ka dieu langkung siang. Kinten-kinten setengah jam setelah channel lebet kursus. Tapi kumaha ayeuna kersa teh teu dijajabkeun. Mangga nanging ulah dugi ka payuneun bumi nya rada tebih we lirena. Bilih katingalieun ku Teh Eni. Saha Teh Eni teh? Rojali beuki panasaran. Ah, enjing we pan ayeuna mah tos wonten. Oh, mohon mangga. Mangga upami kitu mah. Tunggu tanggal mainnya ya. Cenah lewas kana motor nu diparkir deukeut tangkal kai. Gerung-gerung mesin dihirupan Yati neuteup bari imut. Hatena ngarasa bagja dunya asa ngalegaan deui. Tekung silila Yati geus diuk dina motor tukangin Rojali. Ius ningalkeun tempat kursus ngajug-jug ka imah Yati di Jalan Sunda. Sanggeus tepi Yati buru-buru turun sarta amanat ka Rojali. Sangkan ati-ati bisi kanyahoan ku Eni. Sanggeus silih teuteup sakeudeung Rojali balik ka imahna bari mawa hate nu teu puguh rasa. Sabab kakara harita boga babaturan awewe muka tempona resepeun pisan ka manehanana. Peuting mungaran ti saprak tepung jeung Yati Rojali teu bisa tibra sarena. Lantaran ingat kana janji yen isukan rek nyaritakeun lalakon Yati muka cidak matak sedihna. Akhirna waktu nu ditunggu-tunggu teh kasampeur mangsa init ka tempat kursus geus kasorang. Rojali bener-bener nyumponan kana janjina. Manehna datang leuwih diheula atuh bada basa tepi teh can aya sasaha kakara manehna sorangan. Sanggeus nuna motor dinu merenah Rojali diuk dina bangku nu dijieun tina awi hanapeun tangkal lengkeng. Kamana Yati nya piraku rek nyeunona manyiksa onaman mah ka aing sabab manehna nu nita init leuwih diheula ngaralaluasa ngobrol di dieu. Tapi asugan we tereh datang. Cek Rojali ngomong sorangan tului mukaan buku pelajaran numinang kamari. Najan geus resep ulin oge jeung awewe kana pangajaran mah pingalalaworakeun. Keur kitu reg aya beca eureun gigireunana jerut aya nu turun horeng Yati nu nyumponan janji. Manehna datang leuwih ti heula sabab sarua geus teu sabar. Hayang geura tepung deui jeung Rojali. Tah geuning sumping manawi teh moal ka dieu. Rojali ngaheureuyan bukuna ditilepkeun. Yati teu nemalan ukur imut bari nyampeurkeun. Gek diuk gigirin Rojali sanggeus tukang beca ngaleos pok ngamimitian nyarita. Rojali urang langsung neraskeun ka kamari teh nya. Oh mangga abdi mah tos sayagi kanggo ngupingkeunana.
saha teh Eni teh sareng naon hubungan sareng Yati. Citro jali bari neuteup, hatena ngarasa sugema sabab Yati teu jali rejangji. Teh Eni teh raka abdi nu pangageungna, kadua teh Lia. Tos kuliah di tingkat hiji ari abdi kasebat bungsu, margi sadayana mung tilu istri sadaya. Pun biang parantos sepupus pun bapa ge tos teu aya. Mujantan tuturus di bumi abdi, ayeuna teh teu aya deui iwati teh Eni. Malima anjeuna teh usaha unggal dinten, ngadamel di kantor swasta. Nya anjeuna ngamodalan abdi sakola, margi anjeuna teh nu kenging amanah ti ibu. Kaayaan di rerompok kalintang matak bingungna. Margi gaganti ibu teh sareng bapa teh nyatana teh Eni nu galak sareng cerewet. Sagala rupi aturan anjeuna nu nyepeng. Adi-adi mah teu kenging nangtos kunaon-naon. Margi tugas sakola sareng sakola we. Sakeras-kerasna eta aturan. Abdi teu kenging ngayakeun kagiatan naon-naon. Nu sakira matak ngaganggu kana diajar. Salah sabiosna nyaeta abdi teu kenging gaduh rerencangan pameget. Tak ieu nu janten margina. Numawi kamari abdi harada hariwang teh. Ceuk Yati bari pepetak. Panoneuteup karojali nu unggut-unggutan. Janten kitu kahartos tu ayeuna mah. Rupi teh Eni tos kagungan caroge atana pitu acan. Naon margina saperos nu kirang resep ka pameget. Teh Eni teu acan nikah nanging ari papacangan mah parantos. Nyata Kang Ridwan rarencangan sakantorna. Kitu-kitu acan putusan anu jelas teu acan aya putusan. Margi saur Kang Ridwan ge teh Eni teh teu acan ngawaler kana kapalaina. Naha karsa atana pihenteu. Padahal mah tos taun-taun tos lami pisan sasarengana teh. Eta we sabar ku pamegetna. Kersangan tosan nu sakitu lamina. Abdi mangiring jengkel. Ceuk Yati. Leuwih wani nyaritana. Sakabeh kaayaan di imahna teu aya nu disumput salinungkeun. Teu aya nu dirusiahkeun kamanehanna dibejakeun karo jali saujeranna. Janten kitu. Naon margina dugi kalami teu aya waleran. Margi moal kitu atanapi aya sababna. Rojali beuki panasaran hayang nyaho. Nu leuwih loba kana kaayaan kahirupan Yati jeung nu jadi lanceuk. Para mitra anu mulia, harita teh Rojali nanyakeun waya patula patalina jeung urusan lanceukna Yati teh. Memang aya margina kieu lalakonna mah. Ibu teh pupusna teh sasaat kapaksa margi abot teu ngemutan nasibna nu janten dirina dinya nyeriku. Pun bapa ku nyeri-nyerina dugi ka teu damang wales malih mah dugi ka pupusna. Ngan sateu cenah pupus kantos amanat ka teh Eni yen tugas sareng tanggung jawab ibu sareng bapa diragrageun ka teh Eni. Kamu ngurus sareng ngatur anu jadi adi janten wewenang ka teh Eni. Atuh sajabi ti kitu ibu amanat supados putra-putrana sawaspada mayungan pameget bilih aya kajantenan nu sarupi sareng pun biang. Abdi sareng teteh sumpah payunan ibu anu bade ngantunkeun yen sejatumut kana sadaya amanatna. Tak ieu nu janten sababna teh. Numawi teh Eni teh henteu gagabah dina milih picarogeun margi sieun dibendon ku ibu dina lepatna. Rojali ngahuleng. Manehna ngadak-ngadak jadi murengkeun sok sieun manggih katugenah ti pihak Yati. Mun manehna rerejeungan jeung Yati tapi sanggeus ngadenge lalakon Yati nu sarupa kitu. Rojali jadi karunya. Ka Yati sabab salilana diteken ku Eni kudu taat kanu jadi lanceuk. Abot upami kitu mah Yat. Nah kumaha upami abdi hoyong nganyang ka bumi Yati nah moal kenging kitu. Ceuk Rojali bari mencrong. Ku Yati mah tangtos kenging malih mah diantos pisan nanging ari ku teh Eni mah tangtos diwagel. Margi kitu lalakonna. Abdi kedah tamat heula sakola ulah waka kenalan sareng pameget. Nah atuh Yati make kekenalan sareng abdi. Rojali ngaheureuyan. Ieu da eta mah kahoyong abdi sanes kahoyong teh Eni. Teu kenging sotenan aturan teh Eni. Da abdi mah henteu kitu. Abot upami kitu mah atuh matak paur tapi matak panasaran. Ceuk Rojali bari gogodeg. Manehna mikiran nasib Yati. Kalayana daria tapi teu kapikir kalah ka matak lieur kana sira. Rojali kersa nulungan ka Yati. Naon kedah ditulungan teh Yat? Mangga saurkeun. Yati bingah patepang sareng Rojali. Upami hudang enjing, tara seungah teuing margi aya harepan anyar.
ya titik asa aya tempat kanggo panyalindungan, aya kanggo namplokeun isi hate. Satu acara maya titik bingung, teh kaweur, sedih, sareng nalangsa. Teu aya kabebasan pisan, karena diajar sok melid, margi sering ngemutan nasib. Abotku sopan, abotku sumpah, abotku janji ka Teh Eni. Abdi teh hoyong babakti ka sepuh, tapi alim ku jalan kieu mah da kabebasan mah tetep kedah kapibana ku abdi. Yati terus terang karo Jali. Ngebrehkeun eusi hate nu sanyana nyaritana jiga nu dibarengan ku rasa gugup jeung kaweur. Sakapeung ngabasakeun abdi, sakapeung nyebut ngaran sorangan, tapi jelas karasa pisan ku Rojali yen omongan Yati teh darianaker. Yat, upami kitu lalakona, abdi sanggup ngabantu ka Yati. Nu penting mah ulah dugi ka gagal dina sakola, ulah mundur dina urusan Teh Eni mah. Ulah dianggo emutan. Keun bela, ulah mundur dina diajar. Naon bae nu janten wagelan kedah tiasa direngsekeun. Janten perkawis Teh Eni, sawios lah teu kedah diemutan margi eta ge saleres nama. Sae supados Yati jujur dina sakola kanggo pibekeleun jaga di akhir. Jawab Rojali tegas manehna hayang nulungan ka Yati ku cara naon bae oge. Tapi nah Rojali moal bendu upami dina hiji waktos kenging ka nyeri di Teh Eni margi tos aya conto. Yati hariwangeun teu pati yakin kana kasanggupan Rojali. Naon contohna? Rojali jiga nu nangtang. Derak-dak Yati nyaritakeun lalakon lanceuk nalia nu kungsi dicarekan ku Eni basa kaanyangan ku Sukana. Malah saminggu ti harita Sukana kungsi tepung-nepungan deui kalia, tapi ku Eni dititah balik ti harita Sukana tara aya datang deui siga nu punung. Tah kitu contohna teh tumiba ka Teh Lia sareng Kang Sukana. Oh kitu. Kahartos atuh kitu mah. Aina abdi janten tami pangalaman. Pami paya lancar sareng beres roes kedah terang kana ilmuna. Sawios aturan Teh Eni mah tetep hitungan urang kedah pinter. Maksud Rojali kumaha? Urang kedah taat kana aturan upami teu kenging ka bumi nya. Ulah di bumi atuh bilih Teh Eni bendu. Urusan urang merengsekeun di luar bumi we supados aman tak kitu carana. Pokona mah asa tiasa ngajaga diri we ulah kagoda ku setan, ulah ka irin ku iblis. Urang singkiat iman kedah gaduh pamadegan kuat tah kitu. Plong Teh Hate Yati ngemplong asa copong. Ngeunah ngadenge omongan Rojali kitu sabab ayeuna mah geus kanyahoan. Yen Rojali lain lalaki anu pangarahan, teu hayang kapuji jeung teu babari elehan, tapi gede wawanen jeung pinter sarta bisa ngungkulan kabingung. Upami kitu mah tiwangkit ieu kapayun. Mugi sing tiasa sasarengan satrasnanya. Hati abdi tereg-reg asa aya tutur keuning. Ceuk Yati darianaker manehna bener-bener bungah. Boga babaturan usatia jeung ngarti kana kaayaan dirina. Insya Allah, upami urang sahate sareng pamadegan. Tangtos harapan Yati laksana. Ayeuna mah, mangga urang sasarengan diri diajar. Supados tiasa ngahonta cita-cita. Margi tugas urang selaku pelajar teu aya deui kajabi teu diajar nu soson-soson. Gep dua leungeun patarema. Rojali jeung Yati nalikeun janji, janji rek babarengan dina diajar. Sangkan bisa ngahonta cita-cita. Bareng jeung kitu babaturan kursus Juljo daratang, obrolan dua japati teh ngan samet dinya keur poe eta mah. Saterusna Rojali jeung Yati babarengan asup karohangan diajar. Teu jiga-jiga nutas ngobrol medar lalakon. Diajar kalayan usu, tambahan ilmu jeung pangalaman. Hubungan Yati jeung Rojali tuluy lumangsung beuki dieu beuki layet jeung dalit. Malah di sakola geus lain rusiah deui babaturan Rojali jeung babaturan Yati geus pada nyaho. Malah nyangkana mah geus silih pihapekeun ka nya. Padahal mah kakara samet sosobatan, pikeun namahan sumanget kana diajar. Kitu deui hubungan dia jeung Sukana beuki lila beuki raket. Tapi masalah nu disanghareupan beuki mata pusing sabab tisaprak aya kajadian ti heula. Sukana can kungsi asup deui ka imah Lia lantaran aya panghalang nu kacida beuratna nyaeta Eni. Ari Eni jeung Ridwan hubungan tetep ngamang teu ngaler teu ngidul. Sabab tetep kawas mimiti tepung Eni keukeuh can mere jawaban. Ridwan keukeuh ngadaguan kalayan sabar. Padahal mah geus meakeun waktu taun-taun lilana.
Ridwan tetap masih keneh mere kesempatan ka Eni pikeun mikir sarta teu getah sarupa teu dina nyokot putusan. Dalamun ngagugu nafsu mah puguh we matak ngabarubahkeun ka sarerea. Sabab Ridwan teh jengkel asa diheuleukeun ku awewe, malah mah babaturan sakantor geus pada nyaho yen Ridwan papacangan jeung Eni, tapi nusanya nama kakara sempet babarengan dahate mah can ngahiji. Dina hiji mangsa Ridwan datang ka imah Eni, kaparengan dia jeung Yati teu aya di imah, lantaran keur arimit ka sakola ngajalankeun kagiatan di luar pelajaran biasa. Nu aya di imah Iwati Eni jeung Karto, atu jongjon pikeun Ridwan mah bisa ngobrol nu laluasa teu kagok nepikeun pamaksudanana. En, akang haja datang ka dieu teh aya maksud tangtu. Nu baris didugikeun ka Eni, ceuk Ridwan ngamimitian nyarita. Aya naon Kang Ridwan? Nanti di tadi we tuh di kantor. Cik Eni mata keheul kadengena ku Ridwan. Leres. Di kantor geus seueur waktos Kang ngobrol. Nang ieu mah sanes urusan kantor, En. Deui mah urusan pribadi nu kedah didugikeun di tempat nu pantes. Nyadi dieu di bumi tempatna. Mangawe saurkeun aku mah maksud Kang Ridwan teh. Akang tos lami ngantosan waleran ti Eni. Upami teu lepat mah parantos 2 tahun langkung. Cobi we emut kapungkur Yati di SMP kene, tapi ayeuna parantos di SMA. Tah kumargi kitu asa tos lami pisan waktos nu dipasikeun ku Eni kanggo ngemut teh. Ayeuna akang nyuhunkeun waleran kumaha kinten-kintenna, ceuk Ridwan. Ayeuna geus teu asa-asa deui nyaritana tog moal kana tujuan utama. Atu para mitra Eni geus teu aneh deui ngadenge nu nanya kitu teh da puguh lain sakali atawa dua kali. Kahartos Kang Ridwan, da karaos ku abdi oge nanging mugising sabar we heula atuh da abdi teh. Teu acan rengseng ngajalankeun tugas, lia teu acan beres kuliahna. Yati name kelas 1 SMA. Seueur keneh tanggal waler abdi teh. Nu kedah direngsekeun sabar we Kang da angkege baris di waler. Ridwan meni calangap manehna kaget ku jawaban Eni nu taya robahna. Geus sababaraha kali narima jawaban kitu meh unggal bulan taya robahna. Mun kongang mah Ridwan teh hayang nyarekan bakat ku jengkel. Tapi manehna sadar yen hal ieu teh teu bisa dipaksakeun. Modalna Iwati sabar jeung tawakal. Ken, kada dugi ka mana Kang ngantosan teh atuh? Dugi ka rengse tugas abdi. Iraha rengsena cobi jelaskeun sakali deui sabaraha taun ginten-gintenna. Ceuk Ridwan kawas nunyungkun jajantung naratu. Kang Ridwan ulah naros kitu margi abdi teh sanggem. Teu sanggem kanggo ngajelaskeunana tugas sareng tanggung jawab abdi teu aya watesna. Ngan ari tujuan abdi mah hoyong rengse heula nyakolahkeun lia sareng Yati sing dugi ka janten jalmi anu tiasa mandiri tah kitu. Ridwan ngahulang deui. Panehna bingung narima jawaban kitu, rek megatkeun hubungan geus kago, rek diteruskeun beurat. Kitu salah kieu salah matak jengkel kana hate. Para mitra kaum dangu, tungtungna Ridwan leungit sumanget, pok amitan ka Eni. Leos ini tenunggu jawaban ti Eni nu colokok ciga kasima, les Ridwan ngiles dina pengkolan, tinggal Eni nu renghap ranjung kawas nu seungga. Aya-aya we, nalai kumaha mun geus kieu atuh naha tarima wae atawa ulah Kang Ridwan tehnya. Mun ditarima aing berat, mun teu ditarima bisi Kang Ridwan jaheut hatena. Mangkani geus lila bawarengan jeung aing, tapi tugas aing leuwih penting. Amanat indung kudu direngsekeun heula. Ceuk Eni bari ngusap beungeut hatena teger deui sabab amanat nu jadi indung tetep jadi padoman. Kakara gerek ngaleos ka tengah imah reg aya motor nu eureun deukeut lawang pakarangan. Cerut nu tumpakna turun. Langsung ngadeukeutan ka Eni nu ngajanteng jiga arca. Punten teh bade tumaros dupi lia aya di bumi teh. Cek eta semah bari rengku hormat. Siga nu sieun jeung era ku Eni. Lia teh di bumi lia mah nuju sakola. Sanes waktos we nya. Jawab Eni bari baeud lantaran manehna nyaho. Nu datang teh kabogoh lia nu geus lila tara aya datang. Kinten-kintenna jam sabaraha mulihna teh? Sukana panasaran. Sabab manehna aya perlu penting ka lia di sakola teu tepung. Duka da teraya laporan, pokona mah upami bade nepangan. Sanes waktos we nya da ayeuna mah nuju teu aya. Cek Eni,
Leos ini tinggalkan sukana nugis narik napas rek ngomong deui. Atu meni colohok bengong sukana teh akhirna gogodeg bari ngusap dada. Susah aya nyonya besar ya. Sakali nanya gehese, nah abad kitu-kitu teuing ari eninya kawas lain ngora we. Nyalain ngo kawas henteu ngora keneh kitu tapi ah mangsa bodo da aing mah teu bogo ka eni hayang mah ka adina aing mah. Cik sukana bari ngaleos balik. Celak kana motor tius indit. Cag ulang tuna heula kaayaan Eni, para mitra jeung Adina nukeur meujeuhna loba masalah tina urusan papacangan. Kocapkeun Bisarmi sanggeus ngalaman dirawat di rumah sakit sarta ngalaman mangih kabingung anu kacida bangetna manehna leumpang sakaparan-paran nuturkeun inung suku. Nu tadina geus gede harepan yen bakal meunang pagawean ti imah Mimin, akhirna kalah ngancurkeun harepan nu geus aya. Sabab ti saprak aya kajadian di imah Mimin tea darta ge geus teu bisa diharepkeun ku Bisarmi, sabab darta ditewak ku wajib tuluy dihukum. Bisarmi katalangsara, teu boga tempat nu matuh pikeun nyiuhan mun hujan atawa peuting. Tiboga baraya, tiboga kabawuhan anu bisa dipentaan tulung. Kaayaan Bisarmi balik deui cara bareto hirupna sangsara kadungsang-dungsang, sakalieun dahar ge kudu ngadadak jajalu menta sidekah ti jalma nu lalar liwat. Dina hiji mangsa Bisarmi anjog ka hiji tempat nu lega jeung aya taman. Dinya loba jalma nu arulin ngadoniis bari maca koran. Aya geu ngadon sare bangun taya ka hariwang. Bisarmi kalayang koloyong milihan tempat nu iuh hayang reureuh bari baramaen sugan aya nu mikanyaha kamanehanana akhirna srog ka pojok gek diuk dina batu. Ya Allah ya Robi, kedah kumaha atuh abdi teh Gusti, kamana aripun anak nu saleresna, naha manehna teh hirup keneh atawa geus teu aya di kieuna. Duh anak king ieu emak tulungan Rojali. Gening kieu nasib mamah kudu ngalaman jadi jalma nu sangsara kadungsang-dungsang. Cek Bisarmi bari nyurucutan kesang dina tarang. Berbeye cipanun bijil ngalemereh mapai pipi. Hiji indung nu inget ka anakna nepi ka tega nyangsara diri nyidera di kota nu pinuh ku halangan harungan. Numaturan ka Bisarmi iwati juuhna cipanon unggal poe merebei taya saatna. Jol nu ngaliwat Bisarmi namprakeun dampaleungeun ka tuhu bari nyarita lumengis menta sidekah ti eta jalma. Tapi batan mere kalah ka mureleng jiga nu ijin mun kongang mah hayang nyiduhan jigana teh. Atuh Bisarmi murungkut dampaleungeun ditarik lalaunan kana dada. Seredet hatena nyeri asa di sisi tikoro lok-lokan nahan picirikin. Lain aral ku kasangsaraan tapi nalangsa nempo jalma nubi kacecep kadirina. Mun mual meremah tekudu loba pamolah dan mual maksa Bisarmi ge. Kahayang Bisarmi mah kubasan geges cukup pikin negerken hate nutu boleh honcewang jeng lalawang. Duh, Gusti nu maha murah, mugi Gusti maparin rejeki nu halal kang Oji Sim abdi. Leres abdi teh jag-jag keneh tapi kedah kumaha usahana. Da puguh kaayaan batan sakieu. Gusti langkung uninga kana kaayaan abdi. Gusti langkung kawasa kanggo ngarijekian hiji jalmi. Cek hate Bisarmi jumerit kanu kawasa. Muntang tulung menta rijeki. Koceakna batinu sedih lumengisna jalma nu tunggara kawas anu kontan dikabul kunu maha kawasa dibere pijalaneun pikeun meunang rejekina. Harita ge kitu tibeulah kaler aya japati sajodo leumpang silih kaleng bangun geugeut. Lengkahna antare ti silikna dibilangan. Beuki lila eta mojang jeung jajaka beuki deukeut ka Bisarmi. Silik pisan kasep jeung geulis matak lucu. Bisarmi meni ngarenghap kawas nu eungap. Panon melongkanyi mojang bungit asa apal. Tapi Bisarmi tuwani geruh sabab ngarumasakeun jadi jalma hina taya harga. Atu bati colohok neges-neges keritan bungit nyimojang tea. Bisarmi harita ngagerentes dina hatena. Ya Allah, Gusti, ciganeng lia. Nate salah tetempuan aing kitu dasidik aing mamual poho.
eta teh Neng Lia manigeus rumaja kitu. Mata resep jeung mata keureus. Bagja. Nu boga anak ciga kitu sababoga gunung panangeuhan. Nu baris bebela ka kolot. Tapi ah aing mah teu wani mun kudu balaka. Bisi Neng Lia lingsem mangkani. Keureureuh jeung anjeun nu kasep keunah rek tungkul we. Cek hate bisa remi bari menerkeun samping butut. Muli pake tiung tului namprakeun dan palengin menta sidekah tidu ngaliwa. Neng, aden, disunkeun sidekahna mana biaya ridho galihna. Kersama parin kanu miskin. Masihan kanu sangsara, pamugi janten manfaat kasalira. Boh di dunya, rawuh di akhirat. Masihan, aden, neng, mugi sing hawatos kan ini. Kitu cek Bisarmi meninggalengis pikawatirin. Regi moja ngarandeg melong kanu bara main radalila malah si jajaka milu erin. Aya naon Lia, cek eta jajaka ngaharewos. Kang hawatos pasihan kang. Cek Lia bari ngareret ka eta jajaka. Nutayalian Iwati Sukana nungahaja ngajak Lia kadinya rek aya picaritaun sabab basa ka imahna teu tepung. Mangga dalar sawatosnya. Jawab Sukana ngodok saku baju kusiwel ngabijilkeun duit salamar 500-an. Sok bibikeun ka Bisarmi geus kitu mah leos duanana neuluykeun lampahna. Bisarmi teh meni teu sirikna surak bakat ku bunga. Lantaran aya nu mere sakit tulobana, biasana mah mun aya nu mere teh ukur salawe perak atawa 50 paling punyul. Mun aden neng Nini nampi kena kasayan manah salira nu sakitu jemarna. Mugi-mugi Gusti Allah nu maha murah maparin walesan nu langkung sae ka salira. Nuhun Gusti, nuhun pisan. Bisarmi ngekeuweuk duit ku dua leungeun. Diantelkeun kana dadana bari nganuhunkeun kanu mawa kanu kawasa. Duit 500 perak pikeun jalma nu ngabutuhkeun pisan mah leuwih gede pangajina batan duit 1 juta pikeun anu beunghar. Kepanjang mikir harita kene Bisarmi ngadeukeutan tukang dagang. Manehna rek jajan lantaran ti kamari teu dahar pisan. Atuh dagang ge teu matak pikeun nyerieun ari nu mawa duit mah. Teu kawas kanu jajalik sok asup budi matak sedih. Bisarmi jajan nikmatin pisan tetempuan bengras deui beuteungna seubeu. Dina waktu anu sarua Lia jeung Sukana eureun di hiji tempat anu merna. Sajungjungan mah jempe ngararasakeun nikmatna hawa di taman. Anu watak seger matak sehat kana badan. Sanggeus rada lila pok Lia tumanya. Kang Sukana, laras akang kamari kara rompok Lia? Laras Lia nanging mung dugi kaburuan. Margi kahalangan ku tuang rakan sakitu kejemna lah. Keungah kang mah. Kaduh pilancekeun teh meni matak tegaan. Tegaduh pisan ras-rasan. Badis we aja yeu naon teh. Lah, naon nih tukang jaga teh geuninganan ngaranna teh Herder? Akang ningarekan Herder ka pun lanceuk teh. Ieu mah ngobrol we naon teh heureuy. Cek Sukana terang-terangan teu asa-asa ngomongkeun kalakuan Eni nu teu dipikaresep. Lia oge geus ngamaklum sabab geus nyaho kana adat pangadatan Sukana kitu sipatna. Apuntenna nyakangnya da kitu teh Eni teh lah pikakeuheuleun. Nanging ari manehna mah sae, Kang. Ngadidik ka urang supados waspada sareng taliti. Tapi tos dugi ka dieu nya ulah disaurkeun deui. Aing Lia bade naros. Na bade pikir saeun naon atuh ka Lia teh menira leuwas Lia mah. Cik Lia ngerasa panasaran, hayang nyaho kana pamaksudan Sukana. Kieu Lia, akan teh geus dua kalinya lios ka pun bapa. Yen geus gaduh calon, pun bapa tos sepuh, tos teu tiasa ka mana-mana. Anjeunna kantos nyaurkeun yen hoyong ngungkulan heula putranan rumah tangga kalayan bagja. Samemeh anjeunna ngantunkeun alam dunya, akang bingung mayunan kitu. Margi akang sorangan can pati teteg niat kangola kirabi. Tapi pikeun ngahormat jadi sepuh akang kapaksa bade nurut. Najan kuliah teu acan beres oge upami pareng mah hoyong nikah heula. Takumargi kitu akang tos nyanggem ka pun bapa. Yen akang tos gaduh calon, atu bingahkeun pun bapa teh katinggalina marahmai ageung harepan. Tah kumargi kitu akang ngahaja nepangan Lia bade ngadugikeun permasalahan ieu.
Cek sukana teu asa-asa lantaran niatna teh geus dipikiran kalayan asa. Moal mata kadukung jagana. Sedengkeun pikeun dia barang ngadenge omongan sukana kitu meninga jenghok sabab ieu teh hiji pertanda. Yen manehna bakal meunang deui kasusah bakal dicarekan ku Eni sabab geus yakin moal saluyu jeung kahayang Eni. Da puguh dia teh atuh harita teh can tengah-tengah na acan dina kuliah sedengkeun Eni miharep dia sangkan tamat nepi ka meunang gelar. Dia ka hartos atawa henteu kalakeun ngahuleng apan biasana mah dia teh kesit gampil ngartos kana naon-naon diterangkeun ku Akang. Naon markina saperos nu malaweung sukana geus teu sabar hayang geura meunang jawaban. Panon melong neutup kalia nu ngahuleng bae sanggeus rada lila kakaralia nemalan. Kang Sukana, sadayana kahartos pisan ku abdi teh nangingsing emutnya. Abdi teu gaduh kabebasan anu gemleng dinanangtoskeun pilihan. Nu langkung utami mah mangsana kirang tepat margi kaayaan abdi teh sakieu kagokna, teu ngaler teu ngidul. Upami dibaratkeun kanu angkat teh mah ti rorompok parantos mios nanging kanu dituju teu acan dugi. Abdi teh nuju aya di setengahing perjalanan. Kalayan nuju nyorang simpangan. Nah kamana nu kedah disorangku abdi? Cek Lia bari pepetan. Akang rek mere pitulu. Jeung tibatan mikiran kasusah leuwih hade canak we kana jalan lempeng nu saluyu sareng kahayang pribadi. Jantan abdi teh kedah mumpang kana aturan TNI. Sanes kitu. Ngan dia kedah terang kana jalan nu lempeng. Anu luyu jeung cita-cita Lia. Ulah gumantung ka TNI. Tapi sanes hartosna kedah mumpang ka TNI da aturan TNI ge teu tiasa dilepatkeun. Cek sukana mere pandangan kalia. Tapi kalah ka matak namahan bingung teu kaharti pamaksudanana. Punten abdi mah talu Kang lah teu tiasa ngemutan nu langkung jelas. Ya upami kitu mah waler patarosan Akang. Nah ngartos hatenap henteu kana maksud Akang nu disanggemkeun tadi. Sukana balik deui kana masalah nu tadi nu kungsi ditepikeun kalia. Abdi ngartos pisan Kang nanging abdi teh teu terang. Nah kedah kumaha ari abdi? Margi sasat aya di jalan pasimpangan. Cek Lia tetep dina pamadeganana yen dirina ngarasa bingung. Artina mah ngagugu kana kahayang lanceukna beurat. Sabab hatena teu mikeun ari rek baha kana aturan ti Eni teu weurat. Sabab eta sarua jeung teu narimakeun kanu gede jasana jeung deui bareto geus janji yen rek satuju. Nya nuhun ari ngartos makeun we lah wila urusan eta mah urang kantun kenya. Ayeuna Akang bade naros. Nah bade nampi kana panglamara Akang. Margeta teu pentingna, sukana beuki wani ngedalkeun niatna. Aduh mah teu acan sanggem nangtoskeun Kang, apan abdi teu nuju bingung. Ieu mah secara pribadi we atuh, ulah nyanyarak TNI. Secara pribadi abot, margi abdi nuju nempuh cita-cita hoyong kahontal tujuan. Atuh secara kula warga nyatana nyanyanak TNI oge sami abotna. Margi TNI moanya tujuan. Yakin baris nolak. Sanis teu satuju ngahiji sareng Akang nanging waktosna kirang tepat. Jawab Lia tegas, ayeuna mah manehna geus mimiti boga pamadegan. Ngadenge jawaban kitu sukana meninga huleng. Lantaran lengkah mungaran geus gagal. Maksudna samar kana kahontal sabab Lia teu satuju kana kahayang. Mangkaning sukana teh geus bebeja ka bapana yen manehna geus boga calon pipa majikan. Kalayan yakin baris dayakeun tapi ayeuna buktina bet kitu mata kriweuh kana pipikiran. Kang Sukana abdi nganuhunkeun pisan kana maksud Akang nu sakitu saena. Nanging hanyakal kang odanget ieu mah abdi teh teu tiasa nampi. Margi hoyong tamat heula kuliah Kang. Cek Lia namahan katerangan pikeun ngabeberaha teh Sukana bisi punung. Jadi nu diomitan kuliah teh perkawis kuliahnya. Sukana hudang deui harepan asa aya jalan keur ngakalanan. Mun eta nu nomor hiji nama margi ka hoyong TNI kitu. Abdi teh kedah tamat heula sakola lajeng milari padamelan. Upami tos tiasa hirup mandiri neme ngimutan rumah tangga. Tah kitu maksad TNI oge. Saluyu sareng maksad abdi. Dupi tujuanana upami abdi diparengkeun kenging kasulitan.
Mual sangsara teuing margi teu gumantung ka salaki kanggo ngawaraga dan hirup tah kitu Kang. Ka harta satu pun kitu mah. Nuhun dia ayeuna Akang sadar. Kieu geura lianya Akang ge nu saleresna mah teu acan aya maksad kanggo nikah margi hoyong tamat heula kuliah. Nanging kumargi Akang teh nyaah ka sepuh ngahargaan sarta alim muciwakeun. Kapaksa Akang nurut kana kapalayan jeuna. Margi pun bawa perantau sepuh yuswana mualami deui. Atu saja bitik itu anjeuna tos sering nyaurkeun yen memeh pupus teh hayang ningali heula Akang rumah tangga. Tah kitu nu saleresna mah. Salajengna upami kapalai sepuh tos kacumponan urang neraskeun deui kuliah. Da moal janten halangan upami tujuan liah kitu. Cigana aku resang tujuan Akang. Naon lepat na nikah heula engke sasarengan deui kuliah. Biaya kuliah Kang Ulia Akang nu tanggung waler. Kumaha upami kitu? Lia ngahulang deui manehna asa kasedekeun. Ari rek ngabobodo diri pribadi teu bisa da manehna ge ngarasakeun. Yen manehna mikadeudeuh kasukana sabab geus sahate jeung sapamadegan. Nu jadi halangan taya diiwati eni nu jadi lanceukna. Ayeuna kuliah kaharti. Lamun manehna narima kana kahayangna sukana, asana teh moal salah-salah teuing sabab sukana ge ngahormat ka kolotna. Mung muciwakeun. Atuh lia sarua deui dina dasar nama embu muciwakeun ka indungna nu geus tilar dunya. Kang Sukana, nalaras maksud Akang kitu? Lia nanya sakali deui hayang yakin heula bisi Sukana teu daria nyaritan. Lia Akang moal ngobrol omongan nu teu aya eusina. Sabab moal aya hartosna, eta mah estu yakin bener. Luyu sareng kanyataan. Degedah cangcaya Akang moal kumawantun ngabohong dina kaayaan kieu. Sabab Akang nu butuh sarta Akang nu perlu bantuan lia. Atuh saja batik itu Akang ge mangawe titenan omongan Akang nu ka tukang-tukang. Nah aya nu teu luyu sareng kanyataan. Akang mah ceuk rarasaan macan pernah ngabohong ka lia. Cik Sukana dariah naker, dariah naker tandes hayang diandel. Hatur nuhun Kang abdi percanten kana kasauran Akang. Kieu Kangnya secara pribadi abdi satuju sarta nampi kana kapalai Akang. Nanging abdi teu wantun mayunan teh eni. Abdi mah teu werat ngajahitkeun manahna. Margi anjeunna teh hiji jalmi nu ageung jasana gaganti indung jeung bapa. Jadi nu dijieun seungah teu kuliah teh eni. Nuhun teh eni anjeunna moal nya tujuan. Kumi Akang bade nyawijawi mayunan teh eni kenging? Sukana gede hate manehna ngarasa yakin yen baris hasil ngadobrak pertahanan eni nu kuat. Eta langkung sae upami akalang Akang mipalak ngemi kapalai ka abdi. Mangawe talukeun heula teh eni upami tiasa eta hiji tawis yen Akang jantan. Beres lah, tunggu tanggal mainnya. Sukana seuri bakat ku bunga. Lantaran persoalan jeung lia dianggap rengsek. Ngan kali berjuang pikeun ngelehkeun teh eni. Kitu ceuk pamikir Sukana. Mangga upami kitu mah abdi ngantos putusan salajengna. Tapi kieu lianya, samemeh Akang nepangate eni, Akang minta kalayan hormat kalia. Supados dia kersa ngajalaneun heula ka teh eni. Sabios najan anjeunna bendu oge da eta mah risiko. Pokona maksud Akang kedah kadangu heula ku anjeunna. Engke dinten Minggu pasisian Akang bade ngahaja ngadeuhis ka teh eni. Kumaha upami kitu? Mangga abdi mah satuju Kang. Gep duanana sasalaman. Hate Sukana ngemplong ngarasa bungah jeung gede harepan. Sedengkeun lia teu pati berag najan bungah ge tetep rada hariwang. Datang tu manehna bakal dicarekan deui ku eni. Saterusna lia jeung Sukana laleumpang salsena keur bari silih cekel leungeun. Ngobrol ngalir ngidul bari ngararasakeun nikmatna alam taman anu seger. Sukana boga rasa yen lengkah mungaran geus hasil. Basa lia jeung Sukana laleumpang muru kana motor nu diparkir. Harita bisarmi ngawaskeun ti kajauhan. Hayang sidik kalia jeung jajakan nu ngawalna. Pokona mah hayang nyahona kamana balikna. Tapi barang celak kana motor bisarmi ngarahuh bangun seungah. Gagal atuh aing moal bisa nuturkeun ka Neng Lia ari satadina mah aing teh. Hayang yakin pisahna bener Neng Lia atawa lain. Mun balikna ka bumi den sugana hartina bener Neng Lia. Tapi manehna kana motor kumaha nuturkeunana nya? Ceuk bisarmi ngomong sorangan. Hatena ngarasa haneueun lantaran rencana dirina teu hasil.
Sanggeus motor sukana ngaleos. Bisarmi oge ngaleos nuluykeun lalampahanana. Dina raraga neangan jadi anak, Bisarmi teu ngarasa bosen. Sarta teu aya ponok pangharepan. Teu aya basa ponok harepan satungtung bisa keneh leumpang mah rek terus ngider kota Bandung. Neangan rojali nu geus taun-taun teu patepung. Bisarmi kawas nu ngarasa yakin yen anaknya aya di Bandung sabab di Sumedang mah teu kapanggih. Tuna deui lampah Bisarmi, para mitra ayeuna kocapkeun di imah Eni. Harita teh pasosore Eni geus balik ti pagaweanana geus mandi bebersih. Ngan karidahar wungkul tapi geus ngabaku daharna sok ngariung tiluan unggal sore taralat. Kocapkeun di jalan nu beulah kaler harita aya motor kakarareng pisan dit nu tumpakna turun saurang. Nyatana awewe nu dibonceng barang jerut srog aya hiji lalaki kadinya. Tas meuli rokok ti kios atuh nyimojang teh ngajengho. Gancang ngagupayan ka eta lalaki. Heh, Mangkarto, Mangkarto ka dieu sekedap. Cenah eta awewe tayalian Iwati Yati nu kakarabalik tas kursus basa Inggris. Dijajapkeun ku Rojali ari Karto ngarasa riwas aya nu ngageroan. Gancang nyampeurkeun rengkuh hormat sarta pokna. Lah aya pikeun naon, Neng? Ngaruruwas ka emang. Cana tului ngareret ka Rojali. Terjajantungna asa ngageter sakujur awak pating sariak panas tiris. Tapi teu loba omong ret deui ka Yati. Mang Karto, kada ulah seueur saur ka Teh Eninya. Margi upami abdi ka panak sasarengan sareng pameget, Teh Eni bakal bendu. Kada ulah sasauranna naonnya mangnya. Cing ngawatos ka abdi. Cek Yati bari nangkeup buku kana dada. Hate ngarasa hariwang bisi Karto. Bebeja kalancukna. Oh, moa, Neng. Si percanten kamang. Nangin ol markinan tuh lebet ke bumi atuh si Incep. Piraku jajap mungtuki kadio naman. Cekarto bari netep ka Rojali. Jajantung beki ratung sabab keretan bengit Rojali. Asa sarimbag jeng anakna. Kitu cek tetempuan Karto harita. Tapi reknanya teera sabab Rojali ketempona lain jalma jore-jore. Yakin anak nu benar. Ugi ka dieu memang margi abdi mesieun ku Teh Eni. Ari abdi bade ari abdi mah moal sawios-wios tapi Yati bilih diseuseulan. Mawi dugi ka dieu we datos caket ieu. Jawab Rojali tegas manehna ngarasa sugema. Ku sakitu ge sabab unggal tas balik kursus sok ngajajapkeun Yati. Oh, kitu nuhun, Cep. Kartos pisan kumang. Mangga kalebet heula tun Cep bilih palaing ngaleut heula. Karto ngajak ka jero. Susuganan aya waktu keur ngobrol nu leuwih panjang, tapi Rojali teu daekeun sabab sieuneun ku Eni. Waktosna see para mitra harita tepang tuh antawis Rojali sareng bapana Karta. Namung naha patepang ieu teh para mitra ngajantenkeun ngobrol dugi ka tiasa pancakaki. Mangga urang ngantos enjing ya prawargi cerios nyambung mujudna Cipanon Indung karya Ki Leksa. Mang Jaya ngaturkeun wilujeng kantun permios.